ekonomi karena kekurangan duit. Bu, bu, lamun saja ibu dicokel diambil sebelah diganti ku artos 500 juta atau napi setengah miliar, ku ibu pada dipasihkan kira-kira moal. Setengah miliar sebelah dipasihkan apa moal? 500 juta cuma sebelah dipasihkan moal. Ibu hayang sabaraha sok. Oh, henteu buka harga. Sanes berarti ibu henteu priyogi uang setengah miliar. Tapi lamun kudu ngorbankeun sebagian organ tubuh. Urang berhitung jalmi sehat tiasa ningali panorama alam, tiasa ningali warna, tiasa ningali keindahan alam, tiasa bergerak, tiasa berjalan. Hiji, menurut syariat ajaran Islam, menjual belikan organ tubuh manusia hukumnya dosa besar. Itu dilarang, temenang. Anu kadua, bujeng-bujeng ku agama make diharamkeun. Sanaos upami teu menjual organ tubuh kenging alias meunang. Dari nuju cager panon dicokel, dikorowek, tuluy socakna diambil. Urutna teh pasti kences. Panonna tinggal sabeulah. Ngaran-ngaran bermasalah dina panon, dina socak. Komo ieu diambil paksa, pasti pasca pengambilan mata. Ibu bapak kudu urusan jeung dokter. Patarosanana naha uang 500 juta rek cukup. Dianggo ngalandongan, dianggo tatama. Namaan soca nu diambil paksa tadi. Kumaha lamun uang 500 juta sep alias ludes. Panon tecager-cager 500 juta uang melayang. Tiap minggu kontrol ke dokter spesialis mata. Geus pasti nu sabeulah mah moal ningali deui da geus teu aya panonna ogenan. Nu sabeulah nu aya bakal kaganggu sarafna. Lamun sampai nu sabeulah deui menimbulkan kebutaan. Nu aya ge panonna jadi teu ningali sabab saraf matana terganggu, puluhan urat putus. Artos beak panon nu hiji korowok, nu hiji kalah teu ningali. Tungtungna teh duit eueuh, mata kalah teu nempo. Nu mata masih ngabdi ge sami. 500 juta teh bukan uang kecil. 500 juta itu setengah miliar. Jalmi miskin, jalmi fakir mau nyebutkan uang kecil 500 juta. Orang berduit nu kaya sami hayang gaduh artos 500 juta itu tidak mudah. Jual kapol ge kudu sabar kintaleun. Teu menang 500 juta teh. Can dipake buruh. Buruh nu ngala, buruh nu moe. Ah geus hese we Bu. Hayang gaduh artos 500 juta teh. Hese teu gampil. Ieu ku Allah Ta'ala dipasihan dua mata. Maksudna abdi ditaros kitu teh aya muatanana. Berarti lamun ge harga mata sabeulahna 500 juta upami ieu mah pan geus kebo ku ibu ge teh dipasihkeun ditanya hayang sabaraha ge pan ibu bapa teu buka harga. Ieu mah ngalamun we. Lamun kedah dipeser soca hargana 500 juta jeung ningalina. Nikmat Allah dina soca wungkul dua teh tos samiliareun manten. Itu baru mata. Teu acan organ tubuh nu sejen. Da cepil ogenan lamun teu ngadangu pasti bakal masalah. Lamun letah ilang rasa bakal masalah. Panangan teu bisa bergerak itu menimbulkan masalah anyar. Sampean tiba-tiba ujung-ujung lumpuh teu bisa berjalan pasti bakal masalah anyar. Jantungna bermasalah, ginjalna bermasalah,
atina bermasalah, empedukna bermasalah, lamun tiap organ tubuh ku Allah dibikin sakit. Naudzubillah min dalik. Bapak kedah gaduh artos 2 miliar keur ngomean organ tubuh nu aya dina awak urang wungkul, pasti moal matak cekap. Ayeuna ku Allah urang dipasihan sagala nyampa. Allah masihan 2 mata jeung ningalina. Allah masihan 2 cepil jeung kupingna. Allah masihan pangambung sareng ambeuna. Allah masihan lidah jeung rasana. Allah masihan 2 tangan sareng pergerakanana. Allah masihan 2 sampean jeung sehatna. Organ tubuh anu nemrak, organ tubuh anu teu katingali ku soca, sehat alhamdulillah. Lamun bapak ibu sadar ngimut kana nikmat Allah nu aya dina awak wungkul, bakal bernilai miliaran rupiah. Tidak ada alasan manusia di dunia untuk tidak bersyukur ke Allah Ta'ala. Bapak gaduh kendaraan, kudu bayar pajak. Setahun sekali bayar pajaknya. Gaduh bumi, bayar pajaknya. Gaduh roda kendaraan bermotor roda 2, bayar pajaknya. Gaduh kendaraan bermotor roda 4, gaduh mobil, bayar pajaknya. Setiap harta kekayaan tos lumrah ke warga negara Republik Indonesia dikenakan kewajiban bayar pajak. Jual beli rumah, ngajual tanah, ngajual naon bae, pasti aya kewajiban 20% bayar pajakna. Luar biasa. Semakin mahal harga nu dijualna, semakin agung kewajiban nilai bayar pajakna. Sakinten bapak ibu gaduh tanah di Cidua, NJOP nage nilai jual pajakna rendah, matak pajakna ogenan rada murah, da tanah nage di dieu mah kaitung tanah harga murah kene. Tapi lamun ibu bapak gaduh tanah di kota, di pusat keramaian, di komplek pasar tradisional, nu nilai harga na mungkin per bata di atas 50 juta, bahkan di atas 100 juta per bata, pasti nilai pajak lagi lebih mahal. Padahal mun dibandingkan kekayaan orang gaduh kebon, gaduh sawah, gaduh mobil, gaduh rumah megah, gaduh kendaraan roda 2, kendaraan bermotor roda 4, mual matak lebih mahal tibatan nikmat Allah nu aya dina diri urang. Numawi Allah dengan tegas dina Al-Qur'an ngadawu, wa fi anfusikum afala tubsirun. Lengkapna eta bahasa kieu. Manusia teh termasuk orang Cidua, termasuk orang desa Kaputihan. Di mana bae ayana? Manusia ku Allah diseru, sadarlah hai manusia, dimanapun kalian berada, jadi apapun kalian hidup, profesinya mungkin boleh berbeda, sadar saur Allah. Itu timimiti ujung rambut sampai ujung kaki, ayah sabar haratus rupa nikmat Allah. Kemudian lamun dihitung secara materi, nilaina bade sabaraha miliareun. Allah teu nuntut bayar sewa, bayar pajak, ganti rugi. Allah teu nuntut materi. Sadaya nikmat sanaos nilaina miliaran rupiah, saur Allah gratis. Kecuali hiji nu ku Allah disungkeun ka urang. Naon nu disungkeun ku Allah nu dituntut ka bapak ibu sadaya? Faskuruli wala takfuru. Dina ayat sanes, wasykuruli wala takfuru. Syukuri nikmat kami, jangan kau kufuri.
Syukur itu adalah perintah Allah sebagai ungkapan rasa terima kasih ke Allah Ta'ala. Nutus masihan nikmat tanpa bisa dihitung. Allah cuma minta syukur. Debata ketika terjadi pelanggaran hidup, aya manusia anu macem-macem hirupna, diperintah ku Allah sholat malah ngahaja ditinggalkan. Allah merintahkan saum bulan Ramadan, ngahaja ditinggalkan. Allah merintahkan jumaahan, masih kene seueur lalaki bari sehat tanpa yang udur syara anu dengan sengaja ninggalkan sholat Jum'ah. Allah memerintahkan sesuatu, seueur anu ku manusia dilanggar. Sebaliknya Allah melarang sesuatu, masih seueur jelema anu melanggar aturan. Allah marah. Sekecil apapun perbuatan dosa, sekecil apapun perbuatan maksiat, itu adalah manusia anu melakukan kufur nikmat. Lawan tina syukur adalah kufur. Perbuatan jahat, melanggar larangan, meninggalkan perintah. Naon bae perintah Allah anu dilanggar ku manusia? Naon bae larangan Allah anu dilanggar ku manusia? Itu namanya kufur nikmat. Allah marah luar biasa. Allah paling benci ka manusia-manusia anu ninggalkeun syukur karena nikmat Allah Ta'ala. Ungkapan Allah dina hadis qudsi ngadawuh langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa melalui malaikat Jibril. Cep. Desa diangkat volume mana sih? Lah kalau di kolom mah capek ngaji lagi itu. Mangkane enjing-enjing abdi teh ngaos teh. Memeh lohor ge, yos ibu teh naroskeun ge bisi hayangnya hawe. Mun abdi panjang umur, enjing-enjing teh gaduh pangajian jam 8 hiji, setengah 11 hiji. Pokona memeh lohor enjing abdi kudu menang dua tempat ceramah. Nu syukuran rek berangkat ibadah umroh. Enjing rebu abdi rek berangkat kan. Sasih kamari abdi tas umroh nyandak jamaah 50 ahli pangajian unggul. Enjing rebu rek berangkat deui sami kalah namahan 50 hiji enjing majelema. Tuh Ilyas Petrang barudak santri apalun. Biasa panorek ka Mekah teh sok minimal muwada'ah ngagelar acara. Wengi na abdi sanes wengi ieu ba'da zuhur aya acara di Langkap Lancar di Tongoh. Langkap Lancar ayeuna mah kalebetna ka Pangandaran di jalanna ka Cikupa. Tapi mun ka dieu ka Cineam ka Karanglayu ka ditu ngalewatan tanyakan 1 juta, ayeuna mah geus jadi 4 juta mah tanyakan ogé. Ba'da zuhur kira-kira jam 1:30 abdi kudu ceramah di Cimangu pangkidul kidulna. Enjingna malam Senin sami syukuran gunting pita masjid plus pemukiman santri. Jadi enjing pagi kudu ceramah, siang 10:30 kudu ceramah, 1:30 kudu ceramah. Kabayang ku akan abdi banting tulang ngatur waktu bari jarakna ti Pasir Batang ka Cimangu kidul teh sabara kali jungkeleun jarak ti Cidua ka Manunjaya. Tebihna ogena peutingna kudu pangajian, Senenna kudu pangajian terus. Iwal ti eureun teh rebo isuk-isuk pada rek berangkat. Mata kapunten kana gaduh son kana sarua buburu ujang buburu ka haji berbuburu ulah ngeunah ehe teh ngeunah eon singareuna masang son teh ieu teh da kuduna mah ulah kieu digilirkeun ka dieu saeutik kan geus kagok kudu bata tanya mah tinggal ieu we mic controlna ieu tambahan dibuka ulah ngabuang ngungkul sorana teh ngabuang ngungkul mah kajina ge capek
katingali ku eta geus ngesang tiluhur ti handap padahal kakarek pangge ngaji teh. Can ngomongkeun kawin can ieu, kakarek ngomong syukur bungkul ge bubuka keneh ieu. Tah kitu ceuk rada ditambahan meusan geura. Aduh amin teu beurat teuing. Bisa dilanjut, Bu? Allah ngadawuh ka Kanjeng Nabi. Entos tadi, luar biasa hebat tuh munti tadi kasep. Man lam yashkur ala na'mai sahajal minutu syukur kana nikmat ti kami. Ku kami Allah dibere hidup. Ku kami Allah dibere lengkap anggota badan. Kami Allah memberikan kesehatan. Kami Allah memberikan jodoh. Ku kami Allah diberi lapangan kerja. Ku kami Allah diberi tempat tinggal. Ku kami Allah diberi perusahaan atanapi lapangan pertanian. Naon bae nu ngaranna nikmat pamasihan ti Allah Ta'ala. Lamun teu disyukuri ka Allah nu masihan nikmat. Yang kedua, walam yasbir ala bala'i. Sahabai manusia nu teu sabar berserah diri menerima takdir Allah kana musibah bencana bala'i anu keuna kana dirina, keuna ka kaluargana, turun bencana kana harta kekayaanana. Atawa bencana anu melanda pertanianana, atanapi bencana anu melanda kedudukanana. Sekecil apapun kasusah, sekecil apapun nungarana bingung, bencana naon bae diberi nikmat tersyukur, dipasihan susah tersobar, awak gering aral, ekonomi lemah aral, maut anggota keluarga aral, ponok jodoh rumah tangga aral, diuji ku miskin aral. Loba bingung, loba susah teh kalah teu salat. Ditanya teh kunaon mang teu ka masjid lah, parusing. Kunaon kitu lah. Ayeuna geus akhir bulan, akhir tahun loba bayareun hutang setoran. Hayu we geus nyabakan tarang. Nepi ka sagala beres we sakapeung mah geus poho kana temahwa diikat bank-bank emok duitna dileg-leg. Aya ka dieu sok nganyuk bank emok. Aya nu sok make bank emok di dieu. Tamana barina ogena. Lamun aya urang Cidua, urang Kaputihan wani berurusan materi dengan para rentenir uang berbunga, bari ibu bapak apal uang berbunga itu hukumnya haram, dilarang keras dalam agama. Sampai ayat-ayat khusus tentang riba, tentang renten. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Pelaku usaha, pelaku ekonomi, rek pedagang, rek petani, atawa pegawai negeri, atawa kerja di salah satu perusahaan, kemudian sengaja masuk di lingkaran rentenir, rek jadi tukang nganyukeunana, rek jadi jelema nu tukang nganyukna, geus nyaho eta uang aya bungaan, geus apal eta uang teh berbunga, aya jasaan kudu dibayar leuwih tina pokok pinjamanana, bari teu make akad sesuai syariah, teu sesuai dengan fikih. Setiap meminjamkan nganyuk materi uang khususna tidak sesuai dengan aturan Islam, melanggar ilmu fikih, itu adalah dosa besar anu tetanggung-tanggung. Dosana nganjuk duit karentenir sarua jeung doraka anak ngazinahan indung tegesna.
sudah zina, ibu anu dizinahanana deui. Atuh lamun zina kabatur mah dorakana ge ngan hiji, ieu mah geus zina, bari nu dizinahanana indung tegesna anak zina ka indung tegesna. Itu super dosa goblok na goblok muroka beta mah goblok bin goblok bin goblok bin goblok beta. Lain berarti lamun zinah kadengen-dengen halal lain gitu. Tapi dosana bakal berlipat Bapak Ibu. Lamun zinah kainung tegas masa anak lalaki berani zinah kainung na. Di mana neneun akal eta? Di mana neneun nalurina? Lebih gila daripada binatang. Doma awai ge jarang dijalankeun anak ka indungna sabab memperburuk keturunan. Doma garut teh sae kan. Tapi lamun doma bikang anakan jalu umur 3 tahun jaluna gede. Indungna aya keneh, caos we. Si jalu ngajalangan bikang tapi indung manehanana cacakan doma teteh pa doma ieu teh cacakan doma ngaran-ngaran sato dijalangan ku anakna cadu kudu waras ka hareupna sok ilikan moal bener leungit keturunan garutna kajeun jaluna badak anakna bakal leutik beda naon sababna anak nu ngajaluanana nu dijalanganana nu ngajurukeun manehanana kambing wae doma wae rusak keturunanana apalagi yang namanya manusia aya mungkin jelema zina insyaallah aya di tiap kampung tiap desa ge moal hese neangan conto jaman ayeuna tapi sagoblog-goblogna jelema zina ari kudu ngajinan indung mah jarang terjadi. Jadi lamun di Kaputihan di Cidua memang ada nu zina mata ayah boro-boro zina ka indung zina ka deungeun-deungeun ge urang dieu mah teu wanieun tapi ari kana duit bang emok rampus sarua teteh jeung todan ka indung sia eta teu dorakana teh sarua teteh sanajan teu zina tapi daek nganyuk duit renten komo make bang emok mah geus teu puguhi hese nyeun aturanana. Eta teh akur jeung anak ngentot hidungna goblok teu kira-kira goblok teu jaga bo sasusah-susahna ekonomi omat ulah berurusan jeung tukang renten ulah urusan jeung tukang riba sabab ekonomina teu dijamin bakal mayem sakumaha kaya raya na jelema jugalah usahana